Pangbagia Seja di Kawitan. Jeung di antara tanda-tanda kakawasaanana geus diciptakeun keur aranjeun pasangan hirup di antara aranjeun rasa asih di antara aranjeun sangkan aranjeun hirup aya dina katingtriman. Turun jati rahayu banyu panyiraman hurip banyu pangayoman sukma banyu mawat kawaluyan rep sirep jirim sumanding jelek jinak diri awaki tapi kanu di langit sing dongkap kanu kawasa sora rampakna panedan neda pangaping pangjaring neda jatining waluya panon poe tunggang gunung wanci hibar layung langit langit na para hiangan kesan urang si harti kesan urang si rohang puji mah aya di Gusti Agung. Pasir ini
neking jimat awaking nulami dianti-anti kalungkeun manglekade tawisni nalalembutan kiwari geus gulung dua-dua ningan tunggal tawis pangbagea kanu name sumping sumangga dihaturan linggi ka tempat anu parantos disaya kitu. Langit lenglang